Hah, Mia geus modar. Anjing, aya jelema ganteng saya tak. Wah, kabur heula euy. Anjing, awas aing kudu waspada yeuh. Mana di jelema teh ngaleungit? Ku aing urang teangan. Mun aya ku aing urang tombak. Tuh di tukang goblok. Ah, sia mah elehan. Da sieun atuh ai sia goblok. Oh. Jigana nyamperkeun awewena atuh itu jigana awewena. Nu ku aing dipaehan. Tuh heueuh ning aya di tukang. Mana di jelema teh euweuh keneh wae. Bisaan ngaleungitna. Woi. Mamang. Halo. Oh eta ning jelema teh. Beb, ai sia kunaon make modar. Aing teh nyaah keneh ka sia teh beb. Aing teh kangen keneh. Aing teh cinta keneh beb ka maneh teh. Kunaon make ini. Meskipun ceuli maneh oko supa suung oge, tapi urang teh bogoh beb. Lain kitu alu. Konyaho aing teh di podaran tadi. Ku si hideung. Heueuh aing mah urang rek inditnya. Hampura embung aing mah teu hayang. Nya geus atuh urang indit sorangan. Assalamualaikum. Beb, maneh nyaho teu kenangan kita waktu dulu? Bareto ning, urang teh sok maok kalapa jeung maneh, maok jagung, segala dipaok, jamu mah angot geus beak ku arurang cerme mah angot. Anjing. Pokona mah nu modaran kabogoh aing. Ku aing rek dijieunkeun lotek. Jieunkeun bubur. Anjing, eta bahasa. Asik siah ku aing bakal modar. Ah, ngomong we. Lu sia teh geus we kabogoh aing. Embung aing mah teu hayang naon sia pabeungeutan kos kitu. Aing mah resepna ge nu ceulina kos supa suung. Aing teh da geulis sia teh alu. Sia teh nyaho sugunan aing mempesona tuh tete aing gede. Tong ngabacot wae atuh. Ku aing teh bogoh ka sia goblok. Ah, paduli teuing aing mah. Yang penting modaran anu modaran kabogoh aing. Alu, sumpah aing bogoh ka sia. Anjing sia asa ku ngawaluy kitu aing bogoh ka sia goblok. Embung aing mah da sia mah hideung. Kos si moskop hideung. Aing inget baheula pernah dipotongkeun. Teu pira tibang maok cangcut si Mia. Deuh nekot ka dipotongkeun leungeun aing. Lain gitu goblok, eta cangcut teh cangcut masa depan. Wah, sia. Meni karasa keneh bol aing nyeri keneh ku si Alu ditojos. Ah, pokona mah aing rek ditembak ku aing make tombak. Ciat. Dar. Set. Ah, tibang sakitu. Aya deui euweuh. Kos kitu mah budak oge bisaeun. Nah lah. Nih aing rek ngapung heula ku aing. Awas tah, sia ku aing bakal dibacok. Ciat, teu keuna, anjing teu keuna tinganan. Wat pot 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 pot. Cepret. Sia kabur ka mana? Oh, kabur anjing kos naon wae kabur. Oh, pokona mah diudag ku aing mah. Sia. Oh, katahan keneh alu ku sia ku aing. Aduh, kumaha ieu euy. Karunya si Moskop sorangan. Tapi aing tidak rarieut keneh duh, geus ah molor dia. Heueuh, assalamualaikum.